masangsara lain pangningalikeun ieu kira-kira cek ibu ieu potongan jelema balangsa lain aing ngalain takabur duit 3 juta 4 juta mah meunang ayeuna ge tanya ka panitia saha menang aing 3 juta ayeuna meunang lain sabulan berawak berapa aing teu menang 3 juta menang ieu mah nyaritakeun nu galib ti batur ieu lain pasang target ngabejakeun nu galib ti batur. Ibu-ibu, bapak-bapak kaum muslimin rahimakumullah. Jadi syaratnya mencetak anak soleh supaya agama Islam kuat. Kumaha tuh? Pertama, cek Rasul ieu mah. Lamun hayang boga anak soleh, nu bakal ngangkat martabat derajat indung bapakna, jadi tabungan abadi ka orang tuana. Hiji, ulah gagabah mere ngaran ka anak. Ulah asal jadi. Sebab nama itu bagian daripada doa. Nama itu bagian daripada doa. 30% kesolehan manusia itu geus aya dina ngaran. Hartina soleh teu solehna anak ti budak nepi ka dewasa itu peranan nama oge akan menentukan. Sebab nama bakal ikut membentuk kepribadian manusia. Jadi soleh kesolehna anak keterlibatan nama teh di anak sepele. Yang namanya hadis Nabi dawuhan Nabi itu kan instruksi dari Allah Ta'ala. Mustahil Rasul berkata walaupun hanya satu kata tanpa perintah Allah Ta'ala. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Ulah merengaran asal hirup. Di mengaran kolot potong elon nin. Nah, ngarankan karari itu bangsa otong, elon, lain ngaran terpuji dengan doa gitu. Ngaran doa mah tina asma Allah, asmaul husna. Sok pilih ngaran budak tina jenengan Allah. 88 piraku teu kapilih make Abdul mimitina. Abdul Rahman, Abdul Rahim, Abdul Malik, Abdul Latif, mun teu make Abdul mimitina aya nyebut doraka gede alias haram, aya oge ulama nu ngahukuman makruh. Lamun ngaran jalmi tina salah sawios asma Allah tapi teu dimimitian ku lapad Abdul, minimal makruh maksimal doraka. Kudu make Abdul. Komo Abdullah mah piraku Allah budak ngaranna. Make Abdul, Abdullah. Mun teu nganggo asma Allah nu batak soleh ieu anggo jenengan Nabi Ahmad, Hamid, Mahmud, Muhammad urang Sunda masuk make mod matak baheula mah kolot baheula urang Sunda ngaran teh aya madan teh mad teh tina Ahmad atawa Muhammad mad nusi, mad sahri, mad sahbi, mad nusib naon wae ngaran baheula mah aya mad bimitina teh ngaran Ahmad. Ahmad teh jenengan Kangjeng Nabi Kangjeng Nabi Muhammad teh gaduh ngaran nu populerna 32. Kangjeng Rasul dunungan urang nami anu paling terkenalna 32. Ahmad, Hamid, Mahmud, Muhammad, Toha, Yasin, Khairul Baliyah, Abdul Anam, Abdul Khalaik, seueur keneh ngaran Rasul. Lain sa Muhammad na wungkul. Mata Rasul pernah berkata mangkana lahu salah satu auladin walam yusamma ahaduhum bismi Ahmad au Muhammad au Hamid au Mahmud, barang siapa anu ku Allah dipaparin anak keturunan komo lamun Allah mere anakna teh leuwih ti 2 3 upamana nu 3 teh lalaki wungkul atawa aya hiji lalaki tapi di antara anak anu 3 bari aya lalakian komo lalaki wungkul teu make ngaran kami mimitina naha Ahmad, naha Muhammad, naha Hamid atawa Mahmud. Teu make Ahmad, teu make Muhammad, teu make Hamid, teu make Mahmud, teu make ngaran kami. Saur Rasul faqad jahula, itu manusia saya meyakini pasti dia orang awam alias bodoh. Tapi kadicak Rasul jelema belegu.
Lamun boga budak lalaki komo loba teu make Ahmad atawa Muhammad atawa Hamid, sok pake nama Ahmad. Da moal rugi ieu. Itu nama Islam akan membentuk kepribadian anu saleh. Jangan teu make ngaran nabi, pake nama malaikat. Jibril, Mikail, Israfil, Azrail, Munkar, Nakir, Bapak boga budak lalaki sangarana Jibril, halus lagi. Urang mana Setiawargi? Oh, sugan teh nurunkeun wahyu lain. Urang Setiawargi pake ngaran. Lamun teu make ngaran malaikat, asma Allah henteu, jenengan Rasul henteu, jenengan malaikat henteu, aya nu kaopat saur Kangjeng Nabi, pake nama ulama. So, teangan ulama-ulama nu tabahur ilmuna. Di urang aya pahlawan nasional Ki Haji Zainal Mustofa ti Singapana anu berani melawan pergerakan Belanda dulu. 30 genep santri mati seketika bantai oleh Belanda. Hek bapak boga budak laki ngaranan we Zainal Mustofa, tafaul we ka almarhum pahlawan nasional di Tasikmalaya. Bagus. Untuk ini baik pakai ngaran ulama, pakai cik Nabi ngaran mukmin soleh. Saha jelema baheula nu pang soleh-soleh na di Tasik pakai ngaran eta. Cenah henteu keneh wae asal nu aya doaan we tungtungna make ad-din. Asal katana ad-din teh tina dinul Islam. Dua rumpun, dua suku kata. Dinul Islam. Din agama, al-Islam Islam, dinul Islam agama Islam. Supaya ringkas, buang al-Islam nasa kalimat, gantian ku alif lam ad-din. Sok tamahan mimitina Zainuddin, perhiasan agama. Doa Syamsuddin, matahari na agama. Doa Nahruddin, walungan agama. Doa Nuruddin, dibacana Nurdin, cahaya agama. Doa Nondi Saifuddin, pedang agama. Doa Mahfuddin, mengurus mengaraksa agama. Doa ulah sotet pelempeng bin bisi jadi bangsa hayam eta. Pelempeng bin mah agama di mana agama. Tapi ulah ieu sadayana mah Sasutiawargi kabeh jelema ngaranna Zainuddin. Hariwang itu bapana Zainuddin, anakna opat Zainuddin A, Zainuddin B, Zainuddin C, Zainuddin D, boga besan Zainuddin, RT-na Zainuddin, RW-na Zainuddin, Hansipna Zainuddin, Palurahna Zainuddin, Kapolsekna Zainuddin, Padanramna Zainuddin, Bupati Wali Kota Zainuddin, Kepala Dinas Zainuddin, wah kabeh Zainuddin, ngobring Zainuddin. Aing nanya pemilu, nanya teh Zainuddin kan sarua. Hei, di mana ya Zainuddin? Cek Zainuddin ngabring malah itu tas ngalongok Zainuddin. Zainuddin mah eta tetanggana Zainuddin, minantuna Zainuddin, anakna Zainuddin, lancekna Zainuddin ningan adina Zainuddin. Bingung kan? Engke RT mana geus lunas PBB jeung encan ribu eta Zainuddin kabeh. Pilihan we atuh, ulah salembur aya 60 Zainuddin kabeh. Riweuh eta. Kabeh ngeri nyimbang emok pamajikanana tuh. Ieu teh pamajikan Zainuddin, ieu pamajikan Zainuddin, ieu pamajikan Zainuddin, ieu pamajikan Zainuddin. Kabeh sakunaon nganyukbang emok pamajikan Zainuddin eta kabeh. Atanapi ngaran Suna Pak. Tapi halus Sukanda, disukai oleh Anda. Doa eta oge mah. Aing ngaran orang kampung Otong. Orang Setiawargi ngaranna Elon, tegebuh panjangan ngan saelon-elon awa doaan. Bakal sulit kudu jadi insan soleh. Mata kalakuan aja bakal minculak begitu. Kumaha tuh solusina Pak Kiai? Lamun aya jelema geus terlanjur ngaranna teu ngandung doa. Nabi masihan konsep. Hiji solusina teh pilihanana ganti total ngaranna. Kagok geus boga KTP kakak malah geus boga akte lahir keun bae na KTP kakak mah eta we berlaku ngana tu panjangan atawa di ngarangan dituluykeun Elon da Elon mah doaan panjangan we bahasa doa ka hareupna Elon Hidayatullah dipanggilna mah anggar Elon ngan panjangna Hidayatullah minimal Elon Hidayat kan jadi doa
sarojeng didoakeun, ya Allah moga-moga Mang Elon sapapaosna dibimbing ku hidayah ti Allah taala. Kan tadi bagus tuh. Lain cuma saelon-elona wungkul. Matak ibu-ibu ye punten nya. Sok kala tingali dicek ayeuna tah. Tuh, fotona loba ngareg-reg budak di wisuda. Jelema ayeuna mah hese, awewe nu budak ngaranna Fatimah, Khadijah, Aisyah hese. Lelaki nu ngaranna Ibrahim, Yusuf geus susah. Paling aya ge David. Lain David Islam mah Daud. Aya di nu ngaranna Yosef. Atau Yosef mah ngaran pendeta eta mah. Ngaran Islam mah Yusuf. Ibrahim untuk dipelesetkeun Bram. Bram kumaha eta? Sing kira-kira anak bapak lamun ngaranna Bram. Pantes nabi masjid di terminal, pantes nabi. Cocok mah kira-kira ieu mah. Ngaran Bram pantes di masjid, pantes dicocok di terminal. Lebih cocok di terminal, Pak. Celina dianting kenca katuhu. Diraungna ditembok siga mending edan. Dicukur katuhu lenang, kenca lenang, tukang lenang, sisakeun tengahna dedelan aing siga galengan mantang. Tuh disemprot buuk na pirang. Malam ahad tumpah motor kenal pot nanggus dibobok teh matak punglak huntu nukeun jadi huntu borobot sameunahna beri motor sabelah libat kahareupun inung bapakna teu silik diheden jeung gado-gadona. Punten lamun ibu bapak boga budak beda laku beda lampah hese teu akur jeung kahayang urang bisa jadi faktor nama ikut menentukan. Lain cek abdi kata Rasul itu hadis teh sahih. Ayyuh sinas mahu bere ngaran budak tenu alus rek lalaki rek awewe kumaha mun istri manya Jainuddin atuh neangan gawe Jainuddin neangan pantes Siti Solihah moal matak ruksat ye Neneng Aisyah pantes teh keur budak Nyi Aisyah geus parawan Neng Aisyah jadi guru Ibu Aisyah jadi sarjana Dokteranda Aisyah pantas jadi ibu hajah Aisyah cocok kan geus aki-aki geus nini bongkok kieu boga anak incu cek incuna cek uyutna nini icah pantas Pak balik-balikan anu ngaranna awewe iis mah nepi ka 30 40 tahun paling banter 60 tahun kali itu geus cocok awe ngaran iis mana nini iis bongkok kawas Asep punten Asep mah lamun 40 tahun kahanap mah pantes. Cuma mun panjang umur 70 tahun kieu pira ku aki Asep teh cocok. Matak nyieun ngaran teh nu pantes ti budak nepi ka kolot. Jabak kudu aya unsur doa. Kesolehan manusia 30% menurut penelitian para salafus shalihin tos diberi modal pisolehin tegis aya dina ngaran ngandung harti ngaran manusia akan ikut membentuk kepribadian manusia masa depan. Itu nu kahiji. Nu kadua wa adabahu berikan pendidikan zahiran wa batinan. Pendidikan dohir cek bahasa Sunda disebutna diwarah atau inung bapana ngawarah. Pendidikan batin disebutna pendidikan. Matak aya kecap ngadidik, aya kecap ngawarah. Naon bedana? Ari ngadidik mah kana mental. Ari ngawarah kana dohir, kana fisik. Ngadidik pamajikan sina pageuh nganggo kerudung jeung ngawarah pamajikan sina tiasaeun di kerudung ngawarah ngatereh moal kudu saminggu sabulan 5 menit ngawarah salaki mapatahan ka pamajikanana sina apaleun kumaha cara berjilbab yang bener 5 menit selesai. Tinggal dicontohan cek akang ka pamajikan teh nu tara ditiung teh ieu mama duh kudu memberekeun sorga saya tikeh ayeuna make cibut ya angga panjang tadi itu tang masih bunyi dalamun make tutup mastaka saur Islam batasan anu
support kewajiban bebas doraka teh mun awewe make tutup sirah teh teka tingali buuk, teka tingali beheung, teka tingali punuk. Sok aya dengan awe. Ieu teh wungkul atuh nu buleut tiungna teh nyengcle we punuk katempo, beheung katempo, buuk sisina katempo, ciput baheula mah, terang ciput. Nyengcle eta mah tiung PKI nu kitu. Ukur tibatan henteu da teu matak cumpon doraka mah atuh kitu mah aku jeung teu sama sekali. Bu. Isi nyangki bohong. Abdi mawa santri duaan. Abdi ku Allah hakikatna dijodohkeun teh ka awewe jalan 100% pamajikan abdi awewe jalanan. Teu apalun pasantren, teu pernah ngaji, teu sakola agama acan cadu pamajikanna buta huruf Al-Qur'an. Abdi mah masantren seumur-umur ai kawin lain ka santri. Keuna teu santri ge bisa-bisaan maca Qur'an, belum henteu. Asli na abdi mah. Mau kawinna abdi mah piwarang guru almarhum ti Tahu Ajeng mah. Nih, kadio dipanggil ka Pak Imaram untuk ngana pangeras. Kadio ka Pak Imaram aya jam 8. Nah, geus pasti kita mencetak mun teu meuseulan isuk kita nganterkeun surat ka mangga teh geus biasa ku ajengan. Nganterkeun surat ka anu mun teu kitu pencetan dewek baru geus singkir rek mencetan teh. Biar meuseulan sanes lain. Isuk cenah maneh ku wae dikawinkeun. Jam 8 penting kawin kasahawan ka awewe kehet cenah kawin manawi urang mana lah montong tatanya urang mana tutupkeun aing isu jodoh mah teu kudu kanu apal teu kudu kanu wawuh teu kudu kanu nyaho jodoh mah teu kolot teu ngora teu rana teu parawan kumaha Allah disetelkeun wa kullu syai'in ahsaynahu fi imamin mubin geus ditulis kalau di Lauhil Mahfuz lamun sia becus ngaji untuk protes urusan jodoh mah da aing ge teu nyaho ukur sakadar nuduhkeun lamun wae jodoh pasti kawin lamun lain jodoh moal tulus ieu kawinan ge tinggal lalajoan ku sia takdir poe isu ari nolak ka guru kumaha da teu alus ari kawin coba teu boga duit paralun ek dikawinkeun boga duit 10.000 hari pekah sabaraha jangan harita kudu mayar pekah ka kantor urusan agama encan kudu make mas kawin kan jadi syarat banyak kawin teu make mahal duit 10.000 mahikana nahan pake kawin pekah eueuh jeung mas kawin eueuh abdi teh kieu wah abdi mah moal nolak bade ditikahkeun mah da bilih uwa benu kaduana abdi mah tos takwid tos sereng diri tong bujeng-bujeng kawin teh ka jelema mun aya mah jelema kawin ka domba abdi mah mesti ka domba gekeun bae mun aya ieu mah mun aya da Allah jelema kawin ka domba mun aya ieu mah keun bae asal guru doa berarti insyaallah ilmu abdi barokah najan saeutik ilmu manfaat darek naon boga ilmu komo-komo lamun saeutik mesti bisa udeg-udeg hulu ge ilmu ari teh dibarengan jeung manfaat mah kan kalah jadi laknat boro-boro mata jadi pahala kabatur teu manfaat ka diri teu manfaat tang cilaka-cilakana jelema hirup teu bisa ngamanfaatkeun ilmu naudzubillah itu manfaat ilmu teh biasana deudeuna deuketna gagabah akhlakna wanian teuing doraka tara manfaat ilmu teh keur masantrenna bas muslim ayam tatangga dipaling dihakaan begitu lauk kacengan disiri dihakaan mesti ka guru maling mamaling we mesti pinter ge paling jadi ajengan sa RT eun teh sok sing alak mah pinterna ge manfaat maling ku pinter kan beda sing api akhlakna sing taklim ka guru lain kultus ulah kultus mah ieu mah ta'zim ngahormat bagian tina akhlakul karimah abdi mah can tada urusan nikah maka saha wae ge mangga bujing-bujing kanu ngora sing ka nenek ge tarik uami warang mah beureun mah teh kitu ge jodoh bios abdi mah ai jodohna mah
abdi teu tiasa melang tampi ngaos di wajengan aya 13 tahun bermohon jaya teh. Ayeuna guru ukur hayang ngawinkeun, lamun abdi nolak sabatai nyerina. Da guru ditolak teh nyeri teh hate teh. Asa murid teu apaleun sopan santun. Mong abdi mah nyuhunkeun waktos ngageser, da ingat kawin teh poe Rebo tanggal 22 Mei. Abdi nyuhunkeun dinten Kemis. Nuhun lamun bade Jumaah. Ngan nyuhunkeun sadinten we mundur. Mang abdi mah moal protes soal istri. Tapi abdi nyuhunkeun Kemis. Arek naon cenah si lain hayang Kemis. Mun bade milarian teu gaduhna naon abdi teh bae. Bade kepundian we. Mieureun kanggo mas kawin sadinten. Tugan kenging naon we da pira ku abdi nikah teh di mas kawinan. Teu acan kanggo gaduh peka. Bade milari mas kawin mangawis sadinten cumpon. Lamingeus isuk we Kemis kawin isuk kawin isuk. Ku dewek di mas kawinan pokona. Pekah ku dewek kon mayarkeun. Mas kawin ku dewek di mas kawinan. Sia mah asal ngagugu cenah teh nyaho tumpak we sia. Nya mangga atuh. Nepi ka tulusna isuk-isuk kawin win we. Nepi ka ayeuna abdi boga anak 8 menantu nome 4 incu ka karek 10. Yos teu teu naroskeun bisa hayang nyaho we. Dek Allah dijodohkeun akan Betawi kan pika kiwari Jabatara pasea abdi. Abdi rumah tangga geus 37 tahun cenah nepi ka ayeuna geus raya anak. Cadu abdi mah timimiti poe kawin nepi ka petinggi eta. Haram abdi mun pasea jeung pamajikan tong boro-boro pasea rong tah sekecil apapun cekcok can pernah abdi. Ari keur akur mah. Ai keur akur tara pasea. Ari keur akur mah ai nyai kerja kur masarwa. Alhamdulillah. Kusabab abdi mah kawin teh panuduhan guru teu kasih anu. Isuk jeung dewek niru. Coe we kana mobil ti pasantren teh. Ka mana jigna teh nyaho. Ari breh teh cuy. Jelema teh 1000 mah moal kieu. Pacamat di jabadan ahli teh. Pawadana pacamat padan ramil pakapolsek geus lirku haladir anu zaman harita mah 37 tahun teh ayeuna ka ditu ka tukang kawin di hadiran ku kapolsek ku dan ramil teh makhluk langka kitu cenah pun ayeuna polisi geus berbaur TNI geus berbaur baheula mah hararese yang hiji kieu teh ayeuna mah polisi ngaraji bener ayeuna malah di abdi mah di absen ku Pak Kapolres. Abdi masuk lapor, wah we anggota ada polisi, beda aing maka dununganana. Dan malam pengajian ayeuna mah di abdi ya, absen. Oh itu bagian polseknya ya pakai saya nggak tahu, pokoknya saya tidak melihat anggota. Panggil ke dan aku Pak Kapolres. Tegor, isuk mata ke abdi mah setiap pengajian seminggu sekali aya we anggota rek Polri, rek TNI. Da bisa bebeja ka dununganana. Bukan dudungan Pak Asep yang abdi mah 11 terus Asep mah can karuhan asup kana ruangan lain dipanggil kudu prosedural abdi matara gedos iraha we hayang mending ieu Pak Asep bagaimana Asep mah wani minta sapi abdi mah wani dan santri teu libur lebaran sapi ngiring kain sapi betul mah teu daekeun bong Pak Kapolres abdi butuh anjeunna butuh nu resiko sekali-kali. Ibu bapak kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Eta ku abdi pun bojo dites. Bisa kan bapak kasat itu nyaho ai alif naon ba naon tak naon. Aya nyaho nu alif nu kieu ba nu kieu teh. Kita ngaran ke itu bisa. Waduh coba bikin bayar. Mana tadi mimiti kawin dicuriga. Kita kawin ti peuting dikawinkeun isuk-isuk jam 8 piraku manangan jelema tas subuh. Dia molok-molok bak tinggi, tapi teh curiga na hate teh. Moal kitu kawin rek teu tulus kamari, meureun cek hate ieu mah, meureun teu tulus. Aing dipake tumal segana. Karek teh heueuh. Rek kawin poe Salasa pun bojo teh ka urang Bandung. Janji jam 8 ditungguan jam 8 eueuh, jam 10 eueuh, lohor eueuh, tas lohor jam 2 eueuh, nepi ka asar eueuh, magrib eueuh, isya eueuh. Menyusul ke Bandung saware ternyata imahna geus pindah
mitoha abdi nu juju menang keneh lumpat ka wajibna. Wah, tulungan. Abdi bade ngawinkeun pun anak nu awewe lalakina teu datang. Kumaha tuh? Nyuhunkeun gantina. Mun aya nu kaset. Dari nu pinter. Itu mah asal jelema we. Nah, abdi teuing asal jelema teuing bakat kaset. Nah, ken bae. Teu dilamun ge da. Jodoh teu kudu diudag-udag ge nyamperkeun. Mas kawin di mas kawinan adi kumetoha teh pakaian geus disiapkeun. Untung meureun awakna minantu nu teu tulus nu kabur jeung nu aya teh sarua. Aslina kali ya dina aslina. Teu bohong ya teh. Teu. Jung sabarkeun wae. Tanyakeun ka pamajikan abdi. Santri itu aya di hareup jung diskusi nya bohong. Tanya bener teh gitu. Jadi pengalaman-pengalaman hidup eta. Hampir 5 tahun abdi teu pernah mengpin wiridan ka barudak santri itu. Tiap wiridan ku batur we. Abdi mah bari ngadaguan wiridan teh di imah duaan ngawurupkeun bojo. Timiti ngaheja alif lam jabar hal he mim jabar hamdal domah du alhamdu tuluy we 4 balik 5 balik. Tapi ayeuna kan sanes pedah pamajikan abdi teu kakantun tahajud pamajikan abdi mah cadu tara ninggalkeun salat duha. Komo salat fardu mah tahajud duha naon teh maca Quran geus pasti paling lila 30 poe 1 bulan khatam 1 kali kadang-kadang 2 kali. Nepi ka ayeuna abdi mah ereh ibadah ku pun bojo. Abdi maca Quran teh paling setahun tamat sautaman setahun abdi. Pamajikan abdi mah saminggu paling lila sabulan 10 poe tamat balikan deui kitu we tuluy. Da geus bisa maca Quran teh. Ditiung paguh pakaianana tara ka tembong auratna tong boro-boro batur abdi wae jadi pak salakina teu mitih saminggu sakali nempo buukna. Komo santri abdi teu apaleun kumaha pabuuk pamajikan abdi. Ngandung arti abdi bisa menyimpulkan rek kumaha ngadidik nu jadi pamajikan tergantung urang menjadi salaki. Maka goreng patutna akhlak pamajikan ulah nyalahkeun kawena wungkul. Akang salakina kunaon pamajikan teu dididik. Daya dididik mah akhlakna perilakuna dibina di papatahan insyaallah sok bedogong-bedogongna pamajikan bakal turut ke nuju salaki. Terus salaki mah nesena teu ngagugu tinggal ganti pamajikan. Sia numpan awageuna. Yang payu deui teh lila aweuna komo cacan aya hapur saeutik. Awewe aya hapuran nampuyak macarang karuntah itu hade-hade teuing deui. Matak keceu punten sekalian emot. Ulah gagabah ka salaki mah ulah ditaya. Servis ku eceu sepuas mungkin. Lalaki mah cadu moal mikir gantina moal. Lalaki mah moal mikiran gantina sepanjang istri servis na memuaskan. Lamun lalaki macem-macem jangan salahkan suami. Biasana mimitina ti awewe eta. Kumaha ta? Nya eceu gagabah. Make pakaian tara rapi, sare tara nyisiran heula, komo kutang geus pegat talina tinggal sabelah dipake keneh. Arek kumaha salaki aya deudeuhnya, neuleuk kutang pamajikan tinggal sabelah paling kalah ongkek salaki neuleuna oge. Komo rek sare dahar heula mah jeung coel sambal. Congkelna teh ku jengkol atah deui. Dur teu mosok huntu, tuluy asup ka kamar, mabokan sakamar bau jengkol. Unjung salakina mah dahana sarua makan jengkol. Mau pati ka amu teuing ai dahar jengkol sorangan masalakina teu ngadawa. Ek bauna nahaon tah. Kiih di WC teu di banjur bau na ka mana-mana. Masalaki mah jengkel. Komo salaki teh tukang liar mah. Ditambah di sok loba tumpat tempo. Nya itu ka salaki tukang liar mah panek nemporek teu nempo beda kaciri. Kawas ece boga salaki profesina supir anu ngapoe ngareneng jeung nu geulis ae jeung nu seungit jeung nu geulis ari mawa awewe ai datang ka imah pamajikan di kamar amprut-amprutan boga budak leutik ngompol sabarakalina kasur eta teu dipoe-poe ngabuata sataun kasur teu dipoe. Kira-kira suami rek betah apa moal? Ya moal betah-betah kumaha. Jadi ece matak abdi amanat ieu. Selain salaki boga kewajiban ngadidik kudu ngawarah, nu sulit mah
ngadidik. Ari ngawarah mah gampang da kana akhlak. Hayam ge hayam teu kudu sakola. Bisaeun hayam ngawarah anak. Sok tingali. Hayam mah teu mingedog tara dibaturan ku bapak. Nepi ka megarkeun, geus megar nepi ka ngasuh anak 10. Iraha aya hayam dibarengan ku bapana tara. Sabalak ku sorangan we. Nyatu pere, nginum pere, ulin pere, sadaya kegiatan hayam rek boga anak mah stop. Kan nyatu pere modal ge stop. Paling turun tina sayang teh 2 poe katiluna turun ngadon nginum modal. Kunaon taina gede ari hayam ngileung-leung sabab bakat nyaah ka anak. Ciri nanya ke anak munpok mahayam teh kieu mak mah melang sieun maneh teu megar siga indung dalamun emak paeh anak emak eueuh nu jadi hayam hiji-hiji acan boh kacing calang boh kotok bongkok berarti geus musnah. Emak paeh teh cadu moal aya turunan da anakna eueuh nu siga indungna eueuh nu jadi hayam tah daripada anak teu megar hayam mah komitmen kajen pere nyatu, pere nginum, pere ulin, cicing we nepi ka begung igaragas taning gamang tara turun cineten we lain diasongan nyatu kana sayang mah aya mah tara neanganakan modal we ge eureun. Padahal hayam teh lamun keur teu nyeuleung-leuman anak mah sato nomor 2 paling jorok modal tina meri jeung entong. Juara kahiji mah entong jeung meri kana jorok modal mah. Juara kadua hayam. Cirina hayam mah boro-boro keur nyari HSG tara eureun modal. Bisi bapak ibu hayang yakin sok cobaan ieu mah ilmiah. Pisahkeun hayam hiji kurungan hek bersihan heula. Kurungan hayam teh. Isuk memeh dilepaskeun ku ceuk. Bilang heula taina aya sabaraha bukur. Da aya taina. Tara ai galede mah paling segede-gede indung leungeun. Ngan aya 8 10 mah pan ai dihijikeun mah jadi loba. Cek teori hayam keur HS jeung keur nyaring teh hampir saimbang modalna teh. Lamun keur HS 10 kali tati beurang ge 10 kali. Teu apal sate urang mah tara ngenekan bool hayam. Jadi lamun tipeting di kurungan 10 kali modal tati beurang ge 10 kali. Jadi sapoe sapoe anggap 20 kali. 20 kali kali 3 poe berarti 60 kali. 60 kali segede indung leungeun untung teu segede bal-bal liter ge. Cenah ayeuna hayam modal nyeleungeun sagede peureut atuh wajar da moal aya 60 kalieun eta mah. Jadi bapak ibu ame ngarti kunaon hayam nyeleung-leung gede taina bakatnya angka anak. Sok euceun mah keur hamil sanus sanggeum euceun teu miceun saminggu we ulah ngising. Moal aya megaar hayam diawur ku euceun teh ku beunyeur. Hayam ngomong ke anak nangan bahasa anakku bahasa hayam ulah ribut da kabeh ge anak mah anak pemilihan matanya kana kumaha kana mah ge bisi maneh teu bisa nyatukeun ku emak di mimitian engke geus diencankeun ka karek pacok ku maneh geus emak mah moal wakan nyatu satungtung nempo buncir telih anak can buncir emak mah moal nyatu ngan eta hayam ngomongna ku bahasa manehna kut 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 tak setengah terjemahna eta bur biasaan beunyeur dipacok ku indung teh kut tadi kayak tadi bisi maneh teu barisan ngantong taseakeun kabeh kita kabagian ieu sok diencat tuh dipacok ku anak kuroyo nyokot deui indung kut jeung eta anak hayam tarerekeun nya tuh satungtung can dipacok ulah ku indung papayahan kabeh kayak geus buncir talih anak kabeh mun aya sesana kakarek indung nyatu indung hayam mah berani lapar asal anak buncir talihna tara mementingkan diri pribadi cacak hayam mata lamun pemimpin mementingkan diri pribadi henteu mengutamakan rakyat tega beuleuh kakenyos ku hayam eta teh hayam bae teu sakola apaleun moal memperkaya diri hayam
nyatu ge berani lapar, nu penting anak heula rakyat heula-heulakeun. Itu baru pemimpin benar. Hayam mah bisa hayam ieu mah ulah kesinggung. Ditakeun hayam. Lamun dibawa lumpang tarang ngingkik wae hayam. Kahareup dua lengkah ka tukang, salengkah mundur ngabolang. Bari medede teh jam-jam. Kut tempoh heula. Eta teh mun ngarti mah hayam teh ngomong ka anakna, maneh moal apal situasi di hareup bisina naon teh kumaha heula we. Ke lamun aman kumaha di teang. Teang hareup naon balik atuh. Aman, jalan. Ngabri. Anak hayam teh milu nuturkeun indungna. Kontrol deui ka hareup ku indungna tilu lengkah. Naon balik deui ka tukang. Ngabri deui. Kitu we. Lila 2 bulan 3 bulan ngapoe indungna nyakar teh seuing nepi ka potong kuku nyakar. Tiap menang hakaneun lain dileg-leg dibikeun ka anak. Geus gumuntut kasir kira-kira 4-5 bulan anak hayam ku indungna dipisahkeun. Mun pok macet indungna, mak teh geus lila mabatahan maneh cara nyatu teh kitu. Jung geura mandiri hirup teh ulah dihuapan wae ku indung da geus dewasa ayeuna mah. Emak marek bobogohan deui cek indungna. Andas asal anak hayam nyampurkeun dipacot ku indungna teh kana pungukna nyampurkeun cetok cia nyampurkeun deui cetok cia kabeh tiap anak hayam nyampurkeun dipacot cia cia hayam teh hideung indung aing jadi kieu. Oh mata kitu geus mung katuturkeun bisa hayam ge hideung ngaranna hayam sasapihan. Ngabring indungna jongjon bobogohan deui da awakna geus leuwis. Anak hayam dipisahkeun keun sina nyatu ku sorangan. Anak hayam mah bapak kajen teuing mata digigir tara deuleu liwat ka jalan empak motor tarik pisan di sidia wargi geus let teh 10 anak hayam 2 mati di TKP. Nepi ka ngamai jeung pojit-pojitna huluna bubuk pojitna ngamai talihna ngaboler paeh tak kabiles 8 hirup jol indungna jeung kabogohna. Pertarosanana pernah aya hayam ceurik nyemcerikan anakna pedah kabiles mobil atau motor di jalan korban lalu lintas can pernah nempo anak hayam modar sakitu anak teges eta teh anak ambil pusing hayam kadang-kadang kayak tadi jalanan jeung jagona padahal anak hayam teh paeh hayam daek jalanan jeung jagona di dinya. Ibu mah paeh budak boro-boro hayam jalanan jeung bapana sebulan setengah ceurik we cariweun panon nepi ka sagede-gede nog asin akan ge boro-boro wanita teh hayam dibonceng. Dan ngarti karena perasaan pamajikan tiap nempo budak anu sabaya babaturanana ceurik indungna nempo bajuna inget kasihna ceurik deui boro-boro hayam boncengan. Jadi hayam teh Pak arinya ka anak luar biasa alabatan jelema nepi ka sanggup nahan nginum nahan ngising nahan modal geus sanggup berkorban kumaha wae sanggup ngan hanya kalna hiji hayam teu boga program masa depan. Jadi melangna teh hayam makana pejit sieun anak teu nyatu, sieun anak teu nginum, lebih daripada itu hayam tidak pernah mikir. Jadi lamun bapak ibu kabudak melang teh ngukur kana pejit nawe wungkul. Sieun budak teu usaha, sieun budak rudin pakena, sieun begang awakna, sieun anak teu jadi pagawe negeri, sieun anak miskin, budak teh karek tamat SD geus ka ditu ka Jakarta. Aya oge di dieu usaha, aya nu ka AKRI, Akademi Kredit Republik Indonesia. Budak teh sina masantren henteu, sina sakola henteu. Sina kana duit teh kota merang ka Jakarta ka Bandung anu kana ngelas dagang cilok dagang si omay. Naon we? Padahal budak karek umur belasan tahun. Can wajib budak cari duit. Kuduna mah ku indung bapana teh dibina ku ilmu pengetahuan. Ieu budak sira cari duit ka kota bari teu terbina akhlakna. Leuheung lamun teu kabawa sakaba-kaba di kota. Kumaha lamun pergaulan di kota panas? Tuluy budak korban terlibat narkotika segala macam. Saha nu bakal rugi coba?
kan sararea budak korban lamun budak menjaga akhlakna lamun anak amburadul moralna lamun budak terapal sholat nu bener terapal tauhid nu bener gawenangan konsumsi narkoba we minuman keras we kira-kira naon bakal terjadi ka imam bapana boro-boro rek diharapkeun anak soleh nu riweuh teh hayang meminta warisan indungna bapana hirup keneh ge ngamu da babaturan geus boroga ninja paling tidak sekupi tinggal manehna we nu encantek tempok kana kemampuan ekonomi bapakna nepi ka ngomong ge bahasa Arab ka indung ka bapak teh hayang kawas batur beli motor aing anjing nepi ka make bahasa Arab ka indung ka bapak coba eta jadi lamun anak bapak ibu korban mohon maaf lain bang menangkeun anak muda Pak memang itu salah tapi kan aya penyebab gagal akhlak gagal perilaku anak teu apalun hormat ka indung ka bapak culangung calutak biadab hese salat sering ngalanggar rambu-rambu agama penyebabna hiji kurang keur budakna keur leutikna pendidikan agama sentuhan hatena sentuhan religina kurang sabab kesolehan manusia di budak nepi ka dewasa secara teori mutlak itu ditantukeun kumaha sentuhan religina sentuhan agamana lamun budak tileutik disentuh ku agama sakola agama sakola dunia ti penting cenah ngaji ka kiai belajar tauhid dasar fikih dasar praktek wudu nu bener kumaha bacaan salat nu bener kumaha ari anak ka indung kudu kumaha ka bapak kudu kumaha ka guru kudu kumaha ka saluhureun kudu kumaha engke bakal timbul rasa tanggung jawab yen hormat ka indung bapak teh lain terpaksa lain budaya tapi wajib hukumna sabab beresiko tinggi lamun budak teu hormat ka indung bapana ancaman cek Nabi hiji hirupna bakal fakir miskin ku harta banda ku komara ku ilmu ku perusahaan anak goreng patut ka indung bapak teh siksaan pangmurah-murahna teh bakal sangsara bakal larak ku ekonomi lolobana jelema miskin ku ekonomi saur Ihya Ulumuddin Imam Al-Ghazali sasauran eta teh ngahajat teguran ti Allah loba teuing anak teu hormat ka indung bapak tah manfaat sakola dinia manfaat ngaos teh engke ngan moal waka katingali ayeuna engke 15 tahun 10 tahun kakarek katingali manfaat pendidikan mah moal rugi budak di pasantrenkeun sim kuring lain mawagel sanes ngalarang ibu bapak putra bapak ibu sarakola saya tidak melarang sakola teh kudu sakola itu harus tapi tolong ibu bapak jangan anggap sepele terhadap pendidikan agama sakola kudu tapi jangan anggap pesantren hal yang tidak penting ulah nepi ka nempo pasantren teu direret ku mata sabelah itu yang saya tidak mau kudu balan kudu seimbang siang sekolah penting ngaji siang sekolah idealna zaman ayeuna budak mun hayang soleh bari punya wawasan jauh memandang ke depan gampang teuleun di pasantren sina sekolah berangkat di pasantren mulih sekolahna ka pasantren tiap 1 kali 24 jam sapoe sapeting budak diteunun di pasantren ku guruna kan di dunia lah salat berjamaah biasa aya duha bersama aya tahajud bersama toh paling di sakola teh enjing nepi ka jam 2 paling banter nepi ka asar tas asar kan ngaji di pesantren mulih maghrib ngaji mulih isya ngaji subuh mah berangkat ke sekolah minimal sorogan ngaji sok tinggal iku bapak barudak anu pendidikan agama na kental sanajan sakola jadi sarjana naon wae bakal melekat pendidikan agamana ibu bapak bakal terangkat harga dirina sim kuring lain agul mohon maaf abdi gaduh dulur 12 saya ini usaha bapak nganu panghulan di pasantrenkeun abdi abdi gaduhan cek loba pisan da adi mangan tilu sadayana milih jadi pegawai negeri yang menjadi pengusaha tukang buah-buahan di Bandung nepi ka ayeuna tingonggoran pe ka Tareh-Pareh dagang buah hari abdi kupun biang kupun bapak dimotivasina kudu ka pasantren bae maneh mah pasantren nih bae teh sakola jeung pasantren geus we sakola mah baheula mah cukup ku SD geus we ngan abdi mah maksa-maksa sakola SMP satahun teh kapangi setahun setengah teh ka panggil carekan kupun bapak teh eureun sakola nepi ka ayeuna teh dituluykeun mun abdi dituluykeun sakola ayeuna meureun geus kelas 47 huma ayeuna mau dituluykeun
Tapi sanaos ilmu saeutik abdi tulen orang pesantren dugi ka ayeuna abdi mimpin pesantren di Pasir Batang di ujung Manonjaya jalan Acan Cimaragas. Abdi boga anak didik sanes agul aya 600-an budak santri teh di Riau, di Bengkulu, di Medan, geus di Sumatera, Sumatera Selatan belah dieu bangsa Kali Anda atau deukeut ukur mentas laut wungkul. Abdi boga santri di Johor, di Malaysia, di Panyahuan ti mana. Ulah urang setia wargi mau ngaji ka aing. Kaliwat, itu lemur batur mah jarau, raya, sia wargi mah hese. Aya ge teu pati junun. Ada aya resti kaciri keburu kawin geus balik ti heula baru. Ibu bapak kaum muslimin rahimakumullah. Geuning abdi ogenan sanajan gelarna ukur ST teh sanes sarjana teknik sesepuh tahlil. Disingkat ST, di dieu ST ieu. Sesepuh tahlil. Da can aya abdi macan maju tahlil teh geus pinuh imah pinuh buruan. Payu abdi makana tahlil. Abdi guru abatas saja. Sanes pegawai negeri teu boga penghasilan tetap. Aya anak para Bandung sakitu lobana. Kerja abdi unggal poe ukur imah masjid dapur. Dapur masjid imah. Imah masjid dapur. Dapur masjid imah kasur tumpak. Minangka siklus tamahanana eta penting tumpak nanahan. Abdi mah tara mikiran ekonomi. Buktena abdi hidup layak sarua jeung para pengusaha. Batur meuli mobil, abdi kadoga meuli mobil. Orang lain bisa bangun rumah gedung bertingkat. Saya bukan takabur, imah abdi gede coba 3 lantai. Punya saya umih abdi beton. Imah abdi mah gede. Aya tamu 200 mah lain mah logor mesin jak aja rana mau geura kawin ka ditu. Win kawas imah mah dibaleutik ayeuna. Hese hitut-hitut acan segede pelok imah. Imah abdi mah buruan mah aing mah lega tengah imahna ngahaje gegerelengan oge. Teu mahi dihanap di luhur, teu mahi kena ilmu di luhur. Alhamdulillah. Cek saha lamun budak bapak ibu mas santren matak sangsara, saya jawab. Buktina abdi teu sangsara. Pengalaman ka luar negeri abdi loba, ka Mekah abdi pangremen-remena di antara dulur nu 12 abdi mung haji mun teu nyalahan kitu geus aya malas sekali mung haji teh. Calo haji lain abdi. Maklar haji lain ka Mekah maremen. Komo memeh wait Inggris hampir tiap tahun dina telat nu heureut satahun. Tahun ayeuna mau ngaji, tahun henteu, tahun hareupna mau ngaji. Henteu deui mau ngaji. Mung ari umroh mah diwirid, umroh mah terus we. Pasir Batang Mekah, Pasir Batang Mekah, Pasir Batang Mekah. Geus 22 tahun nepi ka ayeuna abdi haram can pernah satahun teu nincak Mekah abdi mah. Kecuali kamari Covid 2 tahun di WO, da penerbangan age eueuh. Ya aku kudu ngojak aing. Mengojai ngecemplungkeun karep modar moal matak nepi itu kajidahna oge. Abdi can ngajaran setahun kirang 3 kali, minimal 1 tahun abdi 3 kali umroh. Pasir Batang Mekah, Pasir Batang Mekah, Tasik Mekah, Tasik Mekah. Lamun rata-rata abdi 3 kali, ulang ngitung 4 kali 5 kali setahun. Lamun 3 kali 22 tahun geus 60 kali ta umroh. Tamah mau ngahaji 15 kali. Geus aya 80 kali mah. Ya, cek anu mah Mekah teh ditalar tadina tarang lain agul. Ngaran Mekah mah kabeh di bawang aing apa jeung jalan tikus-tikusna Mekah teh. Nya dulu abdi pegawai negeri sakali ya kumaha haji ge encan malahan. Dulur abdi digawe di Pemda. Lain jadi kepala sekolah. Hafal gajiheuna teh. Minangka penggadean teh 5 juta kurang 150.000, 4 juta 850.000 kapungkur ya. Makanya pemajikan teh murni ibu rumah tangga. Boga anak 3, sarakola kabeh nganelkeun upah gaji sakitu-kituna. 4 juta 850.000, aya listrik tidinya, aya agen bersih tidinya, patungan sampah tidinya, kontrakan imah tidinya, mayar kredit motor tidinya. Anak satilu-tilu pendidikan KB 4 juta 850. Di mana rek hidup sejahtera secara teori. Dan mau mahi mau untung pemajikan tengah juru di operasi gitu. Lamun pemajikan ngajuru di operasi di rumah sakit cado moal kabayar ku gaji 3 bulanan. Abdi jadi kiai
cek abdi ge ka dieu doanan garawak 3 juta sapeuting eta 2 peuting atuh bapak bisa ngitung kali sabulan kali 10 terus alhamdulillah intinya ngaranan budak sing sae didik ku agama sing kental sakola mesti kudu harus tapi ulah nganggap pendidikan agama tidak penting justru nyolehkeun anak dari mulai kecil sampai dewasa itu tergantung kumaha sentuhan agama nanu aya dina hate hade ulah wakasina arusaha budak sina ngaos sina ngaji ulah aya kiai monoton sok wadahna urang bangun madrasah najieun masjidna rapihkeun keun wae macan rapih oge nan asal ulah berhujan calipruk we ngan isuk pagetona kudu rapih ieu patungan ku sarerea keun we dalam urang dia disiplin sadinten saurang 1000 ngitung mastaka we di imah cek gaduh budak 3 tamah inungna tamah bapakna berarti 5 jiwa sadinten 1000 ewang 5000 asal disiplin 10 poe 50.000 sabulan 150.000 kakarek saimah nu anak 3 komo nu anak 5 mun anak 5 tamah nu bapak 7.000 sadinten kali 10 poe 70 sabulan 210.000 tong dilah teuing 10 bulan geus 2.100.000 saimah lamun rajin bapak ibu ngamanage bari bener tapi nu mahal teh kesadaranana tah nanamkeun kesadaran teu kudu muluk-muluk 1000 samastaka dipikul ku SDKM tiap dinten urang ieu gerakan 1.000 rupiah iya poe sing sadar sisihkan 1.000 rupiah per hari indungna 1.000 bapana 1.000 anak 3 1.000 5.000 tuluy mual kungsi lila kari sakian puluh kakak di lingkungan ieu bakal rapih masjid jeung lantai 2 bakal sanggup make menara jeung make kubah yang bagus masjidna bakal bagus madrasahna bakal bagus ari kieu mah pan mun di awewe bae teh geulis nama ngan budu mun di awewe mah teh geulis irung mancung bulu soca cantik panon ceuleuh ngan suku jebrag ieu mah buduk we da ieu mah teh di jeket acan kan masjidna oge nan jeung kaciri deui nya tolong haja gitu abdi dibahas ya mudah-mudahan we ibu bapak ulah patah semangat terus kita beramal ilmu tuntut pupuk iman jeung tauhidna rame-rame beribadah urang gotong royong bareng-bareng keur melaan agama Allah taala masjid adalah salah satu proyek Allah budakna dididik tempatna dibangun ibadahna sae akhlakna sae insyaallah taala warga kelurahan ieu calon surga sadayana insya moal 7 bisa ngiteuing data dia geus ngadugikeun sok sanaos budak pun abdi lanceukna anger we da karunya kan teu tega mak teh ngabul aslina kan mun aya di lemur teh padahal budak karek kelas 3 tara tinggalun berjamaah azan panggulana nolak sholawat enak pangeras teh kolot mah dimarana keneh kebon ge salah abdi ka panasaran nanyakeun da benten DKM jeung abdi teh nya jeung dulur saha eta nu budak sok daekan mun istiqomah unggal waktu tara kacolonan waktu pasti awal waktu azan memehna ngaji Quran aya menang 10 ayat 15 ayat tulis sholawat aya ditanyakeun teh cek nonaros nah mah haji manaroskeun sa kana eta sifat putra bener nya tadi alam kalau kita bisa atau lepe kan bener budak teh asa hese ngan ganti atuh geuring ge tadi enjing-enjing kan enjing teh geuring meusan ti kono ku bapana dibawa ke dokter cek dokter awak teh ke rumah sakit karena ke rumah sakit umum di kota hari dia tadi ke di jalan mau jadi hapunten kesadayana mun abdi ngaos untuk panjang lebar intina kurang jadikeun ieu ma'had ieu lembaga khususna di DKM Al-Fatah sebagai tempat pembelajaran agama upaya kamu mewariskan
ajaran Islam di bapak ke anak terus secara turun-temurun. Mudah-mudahan ieu jadi satu karya positif kanggo urang salaku nu jadi indung bapakna sing agung barokahna berkah ngadidik putra nya dengan anak salah umpamana akan moal didakwa di akhirat, moal dituntut ku Allah, moal berlebihan dan geus ngadidik budak tileutik mun salah teh salah dirina we lain salah urang da ku urang bagus sina ngaji sina sakola. Harapanana minimal jadi anak soleh, maksimal jadi generasi anu kaya dengan ilmu pengetahuan. Mudah-mudahan jadi sababiyah setiawargi kuat agama Islamna, kuat persaudaraan anak masa depan, karena anak-anak kita 15 tahun 10 tahun yang akan datang insya Allah menjadi remaja-remaja yang siap pakai untuk agama, untuk nusa dan bangsa insya Allah. Lebih kurang mohon dibukakan pintu maaf. Sim kuring sejak pamit ti payun punten ka Pak Asep, Bapak Ketua DKM, ka para sesepuh, ka panitia. Abdi sanes teu ngestok kana doa komo bilih aya acara sambutan sanes kanten mangga dilanjut umargi sim kuring nuju ka papatenan abdi bade wangsul ti payun. Nada dihapunten ku sadayana. Hadanallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Acara tausiah pada selesai, mudah-mudahan ya tausiah teh ngajantan kalung sunnah hidayah ka urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Iwan ahmad Allah tengah salajengna acara terakhir ka acara doa. Insyaallah acara doa ieu bae dibikeun atau dipimpin ku Ketua Majelis Ulama Indonesia Sulawesi Selatan Kiai Haji Masum waktu tempat di hatuan.